Halo teman-teman, berjumpa kembali dengan Aing Dian Maghrib. Ampurannya orang karek muncul deh karena orang tas gering Sebagai komedian, orang mah kadang ketika gering ge sok dianggap bercanda anjir. Misalkan hulu orang paranas ya nya, celetuk teh aya nu ngomong atuh bisa ngadadar endog dina tarang. Urang ge apal eta teh heureuy tapi mikir lah anjing ari keur gering-gering teuing mah. Giliran jungkok BTS gering we. Loba nu ngomong cepet sehat cenah. Giliran aing nu gering iraha katujuhna cenah. Bisi yang apal mah ya sababaraha minggu ka tukang urang teh ku dokter diponis boga panyakit nu ngaranna Malesinius magrius. Bahasa Latina eta teh. Bahasa Sundana mah mager lah. Urang ge ayeuna alhamdulillah karek cager tina budug setelah 2 tahun, bayangkeun 2 tahun men. Tapi walaupun urang sangsara ku budug salila 2 tahun pasti budug eta leungit ternyata urang asa kaleungitan euy. Nu biasana keur gabuteng odok bujur anjir da aya garoweun ayeuna mah hampa euy. Nah eta teh ngaranna di balik derita aya carita. Aya saatna nya di mana pas urang gering teh atoh contona pas urang keur leutik pernah yang SMS ka babaturan urang ngaranna Mahmud nya cai teh Mud ek pramuka moal. Terus si Mahmud teh ngajawab kieu ya. Sorry urang mah moal keur gering tapi tungtung na make emot seri si anjing. Kurang dibalas deui cik urang teh Mud atuh engke urang batur jaba kudu papanasan baris. Si Mahmud ngajawab deui cenah kebayang wegahna untung urang mah gering. Goblokna si Mahmud tah. Terus urang ge harita pernah ya pas malam Senin nya tiba-tiba nyeri hulu geuning. Otomatis cai teh isukna aing moal sakola Tapi ternyata pas isuk-isukna hudang nyeri huluna teh eueuh si anjing. Kok leungit cik urang teh atuh jadi mah sakola teh mana bagian upacara diugah. Edan pokoknya urang mah. Pokoknya urang jeung si Mahmud mah bisa mengubah musibah jadi rejeki anjir. Terus penyakit oge bagi orang Indo mah bisa jadi prestasi Di tongkrongan biasana sok aya tah festival penyakit. Awalna biasana aya nu curhat urang mah boga penyakit pilek cenah terus aya nu nyaut urang mah diabetes ya leuheung maneh mah pilek. Aya deui nu nyaut leuheung maneh mah diabetes urang mah kanker ya aya deui leuheung maneh mah penyakitan urang mah modar ya. Teu ngarti urang ka orang Indo mah kunaon sok hayang we jadi superior bahkan dina perpenyakitan urang ge boga babeh nya nu nabeteungna teh aya 7 urut jahitan eta balagana sia. Nepi ka dibanding-bandingkeun jeung calana lepis anjir. Nanya kan ka urang, "Hei Dian, eta lepis maneh sabaraha racekan?" Ngan 2 nya kagok beuteung babeh ge 7 mah nya eleh. Teuing kumaha pikiranna teh. Babeh urang mah emang riwayat penyakitna teh loba pisan alhamdulillah enak maot. Ya maksudnya teh kumanya ayeuna mah geus tenang lah. Almarhum babeh urang ge pernah yang ngabandingkeun dirina jeung pagawe konveksi. Ngomong kan, "Hei cenah maneh mang tahun-tahun gawe di konveksi ngan saukur ngajahitan kain, maneh pernah teu ngajahitan beuteung jiga urang cenah geus." Edannya pagawe konveksi na ge nepi ka beunang mental anjing. Geus lah pokona mah eta carita kabeh tadi teh ngabuktikeun bahwa setiap musibah nu diturunkeun ka maneh teh pasti aya hikmahna. Penyakit nu paling parah mah nya eta goreng hate. Anjay.